Wang, huruf naon ieu, Wang euy? Ieu mah huruf W, Red. Huruf M ieu mah, boloho ih. Huruf W ieu mah, sok sabaraan, sok paling sabaraan sok. Aing boga duit, maneh boga duit teh? Sok cobaan jeung aing tuh mah. Sok. Oh, maneh we unggul. Tah, tunda kabeh jeung nu eta 12.000 tah. Tah. Heeh. Sok. 12.000. Huruf M anjing ieu mah. Huruf W ieu mah. M, W. astagfirullah. W, W. M ieu mah, boloho. Karena naon tuh maraneh teh? Cicing ku tah ieu. Nah, ieu huruf naon ieu mah? Huruf M heueuh. Huruf W nya. Angka 3 ieu mah. M. 3. M. Angka 3 ieu mah, sok maneh ka dieu, ka dieu, ka dieu. Ka dieu. Ka dieu. Oh, yuk, yuk. Tempo ku maneh. Angka 3. Angka 3 nya.